Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langkung ti payun, hayu urang panjatkeun puji sinareng syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala anu tos pasihan kanikmatan di dinten ayeuna. Shalawat sareng salam hayu urang junjungkeun ka Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tepangkeun, wasta abdi Agi Lesmana ti IPS 2. Rerencangan sarerea anu ku sim kuring dipihormat sareng guru basa Sunda anu ku sim kuring dipihormat, abdi di dieu bade medarkeun biantara anu judulna Jaman HP. Ayeuna HP jaman ayeuna jaman leuwih canggih. Sagala informasi bisa diteangan tina HP. Jaman ayeuna mun ngobrol jeung jalma di luar kota, ayeuna mah bisa teleponan tinggal make HP. Jaman ayeuna barudak leutik sok tara ulin jararauh, sok caricing we di arimah kusabab ramena ku maen HP. Rerencangan sarerea sareng guru basa Sunda anu ku sim kuring dipihormat, mung sakitu anu tiasa didugikeun ku sim kuring. Mugia bisa jadi manfaat serta barokah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.